Bako Madura, Bako NTB, Bako Garut, Bako Palembang. Eueuh nu ngamabokeun. Berarti kan henteu mabok bako. Nu mentak ayeuna muideuk ngaharamkeun rokok. Heh, atuh tinggalin dak. Atuh tinggalin. Ayo jieun hukum, lawan ku sia fawainul makiyah. Je. Mentak urang sok terbawa arus, aji heula. Lamun teh mah eta ganja haram jelas. Sedot ku sia. Sakali sedotan, dua kali sedotan. Geus weng weng weng. Aji buka calana bae nyana weng. Rokok ku sia. Je. Moal mabok logo paling ge tunduh. Aya anu tunduh ku ngarokok cager. Aya anu cager ku ngarokok gering. Artinya sih nggak ada kiai mah, ulah sok aja ngaharam langkem barang nolai ngaharam. Sebab naon, al-hukmu ya duru ma'ilatihi wujud dan wa'alam. Mata wujidatil ilat, wujidat. Gua matan tafatin. Geh, naon elatna. Oh, elatna tenat nih, ay elatna nih, te bacin. Ite elat nanti bisa tante. Sok, oh, udag-udagan, mantekan, munazorohan, ulah sok wani-wani ngaharamkan. Cenah iya ayah dina kitab tasawuf. Lain deh kitab tasawuf jen piki. Neka hukuman haram piki apa neka huruman neka hukuman make ahli tasawuf. Ayo, ay ahli tasawuf mah hiji doang yang lama. Min husni islamil mar'i. Nah, eta bae. Tar kumala ya nih. Tidak sawarena bagus. Husni islamil mar'i. Islamna seseorang ninggalkan perkara anu henteu berpaedah. Lain rokok baik kancing jas ge di dieu upaya nahan haram goblok kancing jas di naon manfaat tetesna aya rokok diharamkeun aya sia make jas aya kancingan be can tasawuf sia terus kitu mah aya sia ngaharamkeun ngarokok aya make jas di tukangna make dibeulah eta malayan tutup sia hayu sia tatar kumaha urang cukup dahar ku tilu huap ka opat nahara. Sebab geus teu berpaedah. Nanaonana tuh? Eta tasawuf kitu ngaranna. Mangka kudu boga guru di tasawuf. Ieu mah diceramahkeun saudara-saudara bahwa kitu rokok itu adalah haram. Kamakola didalilan ku nyana. Dalil mending mun bener. Didanyakeun bae urang sih budak bisa ngaji tante kiai pankolot. Coba. Ayo praktek atan bak haramun. Tanbak tembakau. Lamun al-abyun beda, al-hasas beda. Mantak tasawur heula tuh. Naon tanbak, naon afyun, naon hasas, naon hasis. Atuh kudu hiji-hiji di tasawur ulah waka dihukuman. Bo, imana di jeloma-jelema, udeng-udeng nanya gede, ngaramkan rokok, make piki. Wah, enggak. Bakal ditinggalkan umat kajian kukumage. Nu ninggalkan lain umat, sa, Gusti Allah. Ulah diajian, kos gitu mah, bisa ngaji. Nah, sa, anak Allah, sebenarnya sembarangan. Jadi, atuh hukumnya makro-makro kan, bang. Adapun urusan anak itu nama macam-macam, tak lain deh. Asli, nah haram-haram, asli nah makro-makro. Kurang tenduh baik itu dulu baik di kitab-kitab jarokok kan tambak teh angus di tasawur ulama eta teh tengah mabokeun ngan sakarang nganat mungkin geus jatuh hukum karena makruh kuari diharamkeun rempang sia ka jeung hukum rempang sia ka jeung hukum deh parang sana ulah sok ka babawa heulanan urang-urang wae tukang ngaji ka babawa ku pamarentah tuh ulah. Nyanai diharamkan korupsi embung, nyanai diharamkan sogok menyogok embung, ayo urang di bawah kita ngaramkan rokok kehela dah. Nah dasar apa itu nak kiai mbak beki? Itu aing mbak nyabeki nyanyi hukum. Ya itu naon deh ya tu. Abah dibere aing rokok ku gudang garam habak. Sekalian ya tu siapa yang mengha yang dibere baik meren. Lain itu ulah sembarangan nak hukum. Ulah sembarangan tetep bae pertahankeun. Urang teu bisa nasaur jeung yen hukum mantak naon deui ya? Di Fawaidul Makiyah aya, di kitab-kitab tasawuf aya. Asal bisa bae urang, di kitab-kitab fikih nu lain aya. Oh, iya haram sok teh timba di tasawuf atuh jam pribadi. Dia mah haram
di bidang iya, kia elat oh lain deh, iya mah, itu cuma rambah oh iya mah haram, oh iya mah makruh, iki karang, merata jadi itu menang sambarangan, kurang lamun teu bisa maning nuturkan kitab namanya nu bisa patokan kurang, patolwin, paedul makil, dan lain sebagainya, tekununyan hukum-hukum sorangan tungtungna kuari mun haram-haram keun rokok ditarigalkeun santri jeung umat nang Allah. Ku sabab naon? Teu bisa ge hukuman si acak Allah. Sembarangan hukuman bae. Geus bae, baralik jelema geus. Kudu kumaha eta? Ulah menta hampura ka kiai nu ngahalalkeun, ngamubahkeun ulah ka Allah. Ya Allah, ya Rabbi, abdi pernah ilu-iluan jeung mu'i. Padahal mah dibere duitna saeutik abdi. Haju abdi ka babawa hampura, Gusti hampura. Nu mantak abdi menta hampura haju ditinggalkeun ku mun abdi. Oh nu mere duit ti mun aya mah abdi ge deuk terus. Cak Allah tolol bareng si Allah. Ye tobat da nu hese. Kasalahan hukum matang naon tobat? Cara ulama-ulama baheula ngahukuman jeger. Hayang datang. Eta salah bareng hukum. Bener tah? Teliti lah. Oh, hampura itu salah. Matak naon sih? Dia lain nu kiai hukuman Allah. Menahin kan? Masya Allah. Mentak NU seserian we barang ayam ngaram-ngaram. Kata kekarek unsur khusus. Mencan unsur muatan. Muatan politik gak naon sih? Muatan politik gak ayah. Kesembarangan kan? Ayah di Singapura haram ngaroko polusi sama aturan negara diurang deh pakai aturan negara mal bisa sebab non dokter kabatur bisa anjasa dokter wah ini paru-paru ya ini larangannya dengan merokok ya jangan ke kantor saya tinggal merokok dokter pasan kadinya dok tadi katanya jangan merokok kok dokter merokok nggak apa-apa sedikit mas. Kalau banyak jangan. Udah situ juga ngerokok dah sekian. Mati mah bukan urusan rokok, urusan Allah ya. Iya, itu deh jadi dokter psikos itu. Di Indonesia. Iya, itu di Indonesia Dokter Rianto almarhum Dokter Wiranto kan akrab jasa jeung Abah. Mun ka dia nyana mere obat, Dok. Tah, ieu obat ini Dok, ini sekedar kalau kebanyakan dikasih tetangga boleh, udah ngapa-apa. Kalau ini udah kasih-kasih kan aja lah. Babari Dokter Wiranto. Jurang terkali narokok lagi. Bukan lagi tanya. Kok nggak ada penyakit? Yang ada penyakit nggak boleh ngerokok. Udah kita sama-sama ngerokok. Gue jarum deh nggak ngerokok nggak. Atau jengkul lah diri nggak di kantor ngerokok baik nggak nama tuh. Jadi jangan apa kantor kedokteran gue bau rokok. Wah Wiryanto gue semacam-macam baik. Masya Allah naik cerita hukum nak. Ya Cidahu karoko penting aing aji geus jam 2 deureun heula karoko cape bareng karoko digulung karoko giliran bae urang ngaroko sia aing nyana ngaroko aing urang teu meunang apa aing mah cape sih henteu penting jadi aji pareuman nyana urang teu meunang urang teu meunang nu ngadengekeun nyana ngaroko. Nah sebab nah tu, aing mah aya elat teman tengah rokok, aing mah harasim jeung capek, aing siang ada yang gendong menyang ngarokok, ada yang rokok nato, ente teman lebih nak ada yang mah. Nah etak ngarokok biasa, kiai prawira ngarokok. Maksudnya tak nahu nak ukuran kadi jago ngaji, ajengan imam guru kula Garut nak ngadu naonnya nak, cuman bisa, syamsiah bisa. Geus puguh kitab-kitab bangsa Alfiah Samarkandi mah nyana aya teh muridna Ceng Kodir teh benda kerep eta gaji khusus di nyana jago ngajina ngadak begitu aya anu ngaharamkeun speaker seuri bae nyana aya ngaharamkeun speaker make naon cenah ngaharamkeun make alat naon maksudna make parabot tiki apa parabot tasawu salila make tiki atuh di mana naon nyana mah atuh di mana mana kitabna nu ngaharamkeun speaker mana. Hadis mana turunkan ceknya? Hai kurang mantekan, kurang dikunci banget, kurang jamu jawab ya, jago jasa. Kita kan jago jasa ngaji nak ngerokok. Atuh, ayo sih, atuh bisa ngaji tengah rokok.
maksudnya ngaramkan itu rokok masalah. Jadi, kena hajau tebeki ngarokok atau ulah urusan haram tebeki ngarana lain deh. Jadi jangan nanya ke kiai, kiai ngarokok deh. Aing mana mentak ngarokok apa di beror rokok? Kan lumayan ngajualan rokok baik. Oh, siapa juna maing hayang ngongko di beren te. Daya gercarita hukum. Masya Allah, semarangan kata kula semarangan. Tadi tihela tadi go at-tambak haramun. Kula kadang ebe. Ya. Atu urang garut bang merlak tembaka. Dikedu merlak tembaka. Terus NTB merlak tembaka. Eta tembakau Indonesia teh diakui luar biasa. Di aset tembakau Indonesia teh termasuk aset nomor kebarang buadena luar biasa. Anu asup ka nagara teh sabara persen aset gede. Anu mantak haji diharamkeun aya unsur naon yeuh? Aya urusan polusi. Atuh teh mah undang-undang negara rek bae bisa macara Singapura. Ngerokok urang tengah-tengah kota 3 juta. Namun di pinggir kota 2 juta. Namun di sisi hotel 1 juta. Namun di jero kamar 500 ribu. Aya aturan-aturanana. Namun endek aya khusus tempat ngarokok, taman, plot. Urang keur kieu bae geus ditungguan mae ngarokok. Ditungguan ku jelema make hejo-hejo. Bisa ditungguan mane? Untungnya, Pak. Saya ditugaskan oleh negara untuk ngambil kuntung. Oh, jadi nyana tugas urang keur ngarokok bae ditungguan ku nyana. Tah, pijen bae ku urang cokot ku nyana. Nyana heula ngarokok. Sial, atuh tadi bae mentas ya ka aing.